bulog. Tugas bahasa Sunda ieu mah bisa pisan atuh. Nulis carpon kudu pake bahasa lemes deui. Abdi teu oge pati ngarti bahasa lemesna kayak nyerawe rasana. Orang cobaan babarengan mau diusahakan mah pasti bisa. Jok Kipli, aina urang bagi tugas. Raka nulis bubuka, Deni nu ngedit, Kipli bagian dialog. Zer ieu bagian abdi dirobah. Tu anjeun kuring abdi teu dihargaan. Punten Raka, tuh maksud kitu, abdi nganrek lemeskeun kecapna supaya leuwih sopan. Urang tariksa babarengan deui nya. Ting pasti atuh, orang hiji tim, mun aya nu kurang, orang benerkeun bareng. Ku cara kitu urang jadi lebih apal karena bahasa Sunda anu bener. Aduh. Iya bagian abdi dirobah. Ku cara kitu orang jadi lebih apal karena bisa But what the hell, boy? cara gue